Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka pare ngalana di barasehan. Duka tarunduh, duka naruntus sarare nu ngajawab salam sorakna rada eueuhan. Daun awi, daun gedang ngalana dipartikan manawi keur harudang cobi ngajawab salam sorakna rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunda laukna karamba para bahayamna cecempeh nu dariuk cukup loba hanjakal nu ngajawab salamna tetamat kabe. Melak jati sisi leweng di ceporan make cai bisi tadi kermalaweng ajaran sakali deui. Wios. Bade ngawaler. Bade kumpang. Bade tari. Caksi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas. Ya. Ridho. Ridho. Sadar. Sadar. Terpaksa. Araya. Araya. Menyang hunya raya. Araya. Musila. Araya. Nuembok. Araya. Menangkep tuur. Nyeri tuur nu teu boga duit giliran eta meni bedas nu boga hutang diduakeun tah nu ngajawab salam ibu-ibu nu boga hutang sing lunas. Astagfirullah, eta kaciri tah nu amina tarik nu bedas sora ciri eta nu gede tanagana. Alhamdulillahilladzi amarona bil ibadah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lasyadid. Wa qala aidan alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim aqdamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Al ayat sadaqallahul adzim wallahu a'lam bi muradih. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man lam yarda bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i wa lam yashkur ala ni'ami falyakhruj min tahti sama'i wal yatlub rabban siwa'i. Al hadis sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du, hijrah nabi nu sajati ngajadi sajarah anu abadi diperingati dipusti-pusti ku jalmi-jalmi nu atami nu hadir dina ieu wanci. Bingah dina ati sanubari sabab ia jalmi dina ia wengi nu hadir jumlahna leuwih ti hiji. Sanajan beda-beda profesi, beda-beda potensi diantawis nu hadir pameget sinareng istri. Kaum buruh pagawe negeri padagang sareng patani. Utami nu matak ngaregregan kana ati abdi dina ia wengi seueur para ulama sareng para kiai. Bahkan dina ieu ngaji dieuyeuban ku pemain inti nu geus teu bireuk deui dina ngaji lolobana aki-aki jeung nini. Aya nini nini. Aya. Parawan. Aya. Second. Aya. Naon ari second teh?
barang kurut, rongsok, mustakmal, muncak santri mah. Naon barang kurut yang ngecek, kaya ning seeng kurut, etate rongsok, katel kurut rongsok, termasuk awewe kurut oge, rana. Manya awe kurut rongsok. Disaksani ku langit sinarang bumi, dina iya wangi urang sadaya maksad badek milari pangarti. Panitia ngahajak ngulem abdi di daerah Parigi, sanajan kana meja, iya panitia temere cai kopi. Mugi-mugi sadaya jalmi nu hadir dina ieu wengi sing payus mungguh Gusti, di dunia urang jadi jalmi anu sajati, mugi-mugi di akhirat jaradi ahli sawargi. Amin. Urang kompak amina. Amin. Lain ayeuna tadi jeung aneh nu nyora teh da aneh ieu nu dihareup we wungkul ibu-ibu. Giliran nubeh tukang, nukencaan jeng nukatuhun, bapak-bapak ngajaran tul ayah, jirimna ayah, nyora entu. Matak ngabingungkan, disebut cengcelengan da aroyang, disebut jelma hirup da tenyora. Tapi da ketangkus biasa ibu surpai membuktikan semarak suasana lain kula laki tapi ku awe. Nubeh tukang, nubeh harep, gening nu angkat jadi oge seseureuna. Awewe. Nugara neng dina pangajian. Awewe. Nusok rariweuh ku pakaian. Awewe. Nusok babari kabitaan ku tiung batur. Awewe. Nusok babari kabitaan ku pangeusi imah batur. Awewe. Ajengan runtag rumah tangga na kagoda ku. Awewe. Loba nu dipecat pejabat alatan ka olok ku. Awewe. Nusok manyun lamun salaki teboga duit. Awewe. Nusok nganyuk tara bebeja ka salaki. Awewe. Matak dina naraka ge lolobana. Awewe. Alhamdulillah. Astagfirullah. Tah kieu ari ngaji geus tengah puting teh kalah aleror kalah karo celakana naraka alhamdulillah. Na'udzubillahi min. Ari eceu osok pangajian tara. Nah geuning atuh kana naraka mun syukuran. Sok aya di lembur ieu pangawasan rutinan aya. Sok aya pangajian bulanan. Aya. Marhabaan. Aya. Solawatan. Aya. Tahlilan di dieu sok aya. Aya. Mun aya nu maraot sok tarahlil. Atuh bisa nu maraot eco. Astagfirullah. Hayo. Ieu aliran sesat. Anu marawa tarahlil ari anu hareup angudud atuh. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mudah-mudahan sadaya jalmi nu hadir dina ieu wengi urang sadaya ngalangkungan ieu acara peringatan HUT RI sareng peringatan ayeuna menyambut tahun baru Islam hijrahna Kanjeng Nabi. Mudah-mudahan urang sadaya sing janten ahli sawargi. Ya robbal alamin. Ulah lami teuing ibu datos jam 11 langkung. Geus tunduh tuh kuat. Biasanya jam 11 teh terus turun, abi naik jam 10, jam 11 terus lungsur. Ieu jam 11 kakarek naik. Tunduh. Siap tapi kan ka jam 3? Siap. Aslina? Amin. Tapi kan ka subuh siap? Siap. Tapi kan ka isuk siap? Siap. Alhamdulillah, Pak RT, Pak Kades, ibu-ibu di dieu mah kabeh ge ahli ngawadul. Jika nya naik ngaji tapi kun ka isuk. Naosna ulah lamilah ibu, urang singkat padat melekat nu penting tong poho ibu engke balik ti dieu mawa. Ilmu anu manfaat cukup berkah. Humun ieu bedah sih itu tuh. Ari make tiung koneng tuh. Berkat. Teta cuaca di barang dahar eta teh. Bu. Ibu. Araya ieu teh. Bapak Araya. Menyorana ngan tiluan. Da bakalah ke Om Surajin. Bapak Aya. Geus lah, mata kabdi mah soream ngajak nyora ka lalaki teh mun udud riweuh lalaki mah. Kana dahareun sok riweuh. Yeuh aja nu dipihormat kersana pengatur acara penertib wanci. Nu dipihormat kersana para kiai, para jengan, para ulama, wabil khusus
Dewan Pembina di ieu lembur, Kang Ajengan Dedi, Kang Haji Ade Munawar. Panitia penyelenggara ieu acara peringatan tasyakur binikmah menyambut tahun baru Islam nu ka 1444 Hijriah. Tahun baru Islam HUT RI nu ka 77. Bapak Elan Jailani, Bapak Abdul Haris, oge Bapak Yusuf Salehudin. Oge pendiri ieu acara anu awal ngawitan ngadirikeun ieu acara. Kersana Bapak Ayi Cahya sareng almarhum Bapak Muradan. Da ieu mah R. Ulah molotot tah tinggali. Bapak Musadan. Nu atos aya di alam barzah didoakeun ku sadayana, mudah-mudahan ku Allah ditempatkeun dina raudhatul min riyadil jannah. Amin. Amin. Ibu. Tos taruan teu ajan. Tos tarundu. Abdi mah kuno ni tetuluh. Ye teror titi ngalian ge ye ningali budak ge jiga aki-aki. Aye biasa mah damang nate sanes ku susu, damang nate ku luak white kopi. Punten panitia sanes nyuhunkeun ngawartosan. Supaya tidak banyak mengulur waktu membuang kalam sesuai dengan hiji kaidah. Dilalatul kalami li ajli tobi koli muktadul ali wa kota wafako. Dimana pembicaraan yang paling objektif adalah pembicaraan yang sangat sesuai dengan situasi dan kon. Bantuan atuh udah capek dan kon. Oleh karena itu rasanya tidak ada satu kalimat yang pantas dipanjatkan di malam ini terkecuali doa. Ari ibu jeung bapak kadieu angkat kana ieu lapangan teh dipaksa henteu ku panitia. Aya nu maksa henteu. Ieu biasana jam 11 kieu teh eceut teh geus sabaraha liliran geuning ayeuna masih keneh diuk dina luhureun jukut. Ibu rido kikian? Ikhlas? Kajen ku palurah teu diburuhan? Kajen ku panitia teu dibere hadiah? Rek naon atuh eceut ka dieu teh imah? Rektu labul il abdi mah ti parigi ti pangandaran ke dia teh eceuk bade silaturahmi sareng kadang pergi sebab abdi hoyong teh ingin keberkahan tina silaturahmi sebab saur Kanjeng Nabi barokah silaturahmi bakal panjang umur lo badu dulur duit loba dulur engke geus loba dulur balik moal geus bakal menang duit. Si mana make tiumping mun duit. Bu. Ibu. Lanjut. Masih siap? Siap. Mun kitu nu ngapung. Teu aya nu maksa jeung eceuk ka dieu teu dipaksa, tapi aya dorongan anu utama di dalam dada. Naon anu matak jadi dorongan kekuatan ibu jeung bapa bisa angkat ka dieu hadir di lapangan adalah punya rasa mahabbah. Naon Bu? Mahabbah. Sing tarik. Mahabbah. Naon ari mahabbah? Mahabbah teh CINTA. Hijikeun. Cinta. Rasa cinta. Sok atuh teu ngasa-asa bedaskeun. Bekaskeun kapan negara Indonesia teh merdeka nikmati kemerdekaan sok tong ditahan. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa sejak lama sampai kini tetap suci dan abadi. Takkan hilang sampai datang akhir masa. Kompak tungtung ngarenung. Ini ngarena ngalaut nak. Ngarena ecek manehana nak. Sok sekali lagi ecek renung. Pasti orang kadia teh punya rasa mahabbah yang jadi kekuatan, punya rasa cinta. Cinta kasaha, cinta kajungjunan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jawab dengan sejujur-jujurnya, ibu cinta henteu ka Nabi Muhammad? Cinta.
cinta bapak lamun ibu bojo bapak nyebut cinta ke Nabi Muhammad, bapak rek cemburu mua. Sungguh tidak punya perasaan. Sekali doi Ece jawab cinta ke Nabi Muhammad? Cinta. Cinta ke kepala desa? Ayah kepala desa ayah? Ada mana anu mana? Aduh hapun tanpa kepala desa. Jadi ibu-ibu sakia lo banget ayah nu bogohan ke kepala desa man. Sabab ayah na bapak kepala desa sanes Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi mah sangat istimewa. Nabi Muhammad itu nabi yang mulia, nabi yang sangat luar biasa. Teu aya nu tiasa ngabandingan kana pangkat mulia Kanjeng Nabi. Maka na diangkat ku Kanjeng Nabi titelna oge eceur disandingkeun jeung nabi-nabi nu lainna tetap unggul. Sayyidil anbiya, sayyidil mursalin, abdulul makhluqat. Nabi Muhammad beda jeung nabi-nabi nu sanesna, pemimpin sadaya nabi, pemimpin sadaya rasul, pemimpin seluruh para makhluk-makhluknya Allah. Moal aya alam dunia ieu lamun teu aya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusti urang kehula sing puguh nu ieu sarerea nu ieu sadayana kumatuh barang gusti urang sarek Kanjeng Nabi anu mulia Muhammad jeung nana Arab Quraisna bangsana salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tong gancang teuing asa diudag anjing edan. Ramana sayyid Abdullah ibu Siti Aminah di babarkan wengi Senin tahun gajah semuanya salatullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sadayana Siti Aminah. Waktus babar naka catur mingat cahya maningan tur di bumi na burung mancur babar taya orak lir ke ningnya pitan soca lir ke ningi patan serta harum Allahumma salli wa sallim wa barik. Dicek ka geuning kopi nu na ah wartos geus ka panitia tunuh tetos teu aya da tos aya kopi anu leuleus tuur ieu ari leuleus tuur mah sanes ku kopi ku sprit jeung neangan deui ieu ari ngaji sisi leuweung teh loba ramek tuh mu ibu Kraskeun. Masih siap? Siap. Atuna geus jam 11:30. Hapunten nya ieu ka panitia bilih abdi sakedap omat ulah tepikeun kangurangan kontra. Da datang mah abdi tegas ti tadi eceu mah geus tunuh ngan ieu kapan acarana seueur pisan. Acan kaselang ku ngacaprakna MC, can kaselang ku ngahaluangna kori, can ku sambutan-sambutan. Eta teu salah jeung teu kudu disalahkeun, nu salah mah istilah ari nu balik disebut pokok ari diteuneun pangpaneurina. Ngan untungna teh abdi mah ceuk ka dieu teh jalan raos ningali jamaah ku tuh tingali dipengker aya meureun 10.000 mah jeung nu teu hadir. Allah kamari mah abdi ceramah duka ka daerah mana cuah ka Sukabumi ka ditu deui. Mobil teu dugi ka lokasi dijemput abdi ku motor leuhung lamun motor alus ieu motor ge motor anu geus ditalian ku tali. Ku naon ku karet ban setangna teh. Tukang ojek nanya hidungnya bau.
Wah, geus musibah we pokona mah Kang, perjalanan yang begitu jauh teh meningkat pilu ka nyeri eceuk. Tukang ojek meni hangit. Saminggu meureun teu mandi. Abdi naek kana motor baju nu geus meunang di parfuman teh kalah hangit ku kesang tukang ojek. Rek muntang bingung behel teu aya akhirna mah muntang kana beuheung tukang ojek. Aduh, kacau dicekek we ku abdi teh. Tiap digas cekek beuheungna. Tiap ditarikun cekek sapaparat jalan tukang ojek juga nuker sakarat bos dicekekan beri molotot ke abdi nyarekan cenah sing sopan atau penumpang temanya muntang karena beuheung emang beuheung aing setang gitu wah paduli teuing nu penting mah nepi we ngan teu ngalawan eceuk jurang atau kencak atuhu dugi ka lokasi jiga kieu we jamaah puluh muni kompak ternyata perjalanan susah terganti dengan indah. Semangat ceramah teu karaos 2 jam setengah dari payun seueur pamuda nu karasep. Teu jiga di dieu bareh ka dieu aki-aki. Bareh ka dieu nini-nini. Beda dina pangajian loba nini-nini jeung aki-aki mah. Beda jeung di kota, eceu ari ka kota mah lebet ka majelis taklim teh aduh eceu mun hiliwir sungit. Da parfumna nu marahal. Di kampung mah hiliwir hangit. Bu, aduh 2 jam setengah ceramah lungsur tina panggung panitia menikat bager langsung masihan amplop abdi ngan ipis penasaran abdi-abdi ke WC tubuh hayang muka amplop dibuka teteh kurang teluih 300 ribu cek abdi nyalain jang abdi pasti nyalahan ternyata eta amplop teh salah mikeun si orang eta amplop teh jang MC makana punten Kang Yusuf di ayeuna pisahkeun mana jang abdi mana jang MC bisi bahili aduh terus digenteskeun teh pamit permios bapak abdi bade wangsul mangga eta abdi dibohanan berokat pecuk 5 kardus mana motor ngan 5 biasana mana mobil mah 10 pecuk ayana mah leuwih ti 10 ge mah nih da lowong mobilna alah panghanapna beas pangluhurna hayam hirup pecuk ditangkep we hayam da bisi hiber dihijikeun jeung beuheung tukang ojek. Ai tukang ojek balas semangat ngebonceng nugelis rem motor teu dikontrol blong acuh. Pas mundun murup euy hujan jeger teh nabrak tangkal cau. Hiper tukang ojek jeung motor-motorna. Untung abdi mah kaburu ngajeleng ngagoler dina kotakan sawah tukang ojek. Teu ditulungan yeuh nasib tukang ojek teuing paeh teuing hirup. Da abdi riweuh moro hayam leupas. Akhirna mah hayam teu kapangih eceuk tukang ojek teu ditulungan teuing paeh teuing ka mana untung emang entong batur itulah nasib jadi wanita panggilan malam lain jablay eceuk jablay kutu mah kateung koneng jablay jeung naon jablay mah jerkut 15.000 toto jerna jukut jablay iya mah ceramah eceuk Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ingat tak ada lagi kata yang bahasa yang harus kita panjatkan di malam ini terkecuali doa khusus kasarena para panitia penyelenggara para pamuda anu cek beja cenah di dieu mah di lemur ieu mah jalmina teh teu araya kadar itu ke Jakarta belumuru arusaha sarukses di Jakarta alhamdulillah maka iya tah disebat panitia-panitia teh bos hordeng ngungkul jigana abdi balik di bahanan hordeng iya iya matus biasa cok mun ka Garut gitu tau oleh-oleh nanti sayuran mun ka daerah Soreang biasa pasti itu megamis dan konveksi senang di dium hordeng berarti hordeng punten iya manu biasa senang di dium atau biasanya biasakun weh alhamdulillah terkecuali doa doakan ia panitia sadayana ibu bapak nu hadir ka dia sadayana ngahajak dikumpulkan syariatnya ku para panitia hakikatnya ku Allah subhanahu wa ta'ala kurang sing dikumpulkan jaga dugikan ke surga apapun panitia yang korbankan untuk maju na acara untuk sukses na acara sing jantan tabungan amal ibadah di payunan Allah subhanahu wa ta'ala amin ya robbal amin jamaah nu hadir panitia sadayana warga sadayana sing barangjak dunia akhirat amin aminan atuh amin hoyong ibu barangjak dunia akhirat hoyong
Hoyong saratna saeutik hayang bahagia di dunia jeung di akhirat teh sing loba duit. Ih, teboga duit macan dumungkuk haram dempak ibu boro-boro di dunia, di akhirat ge moal bahagia. Ngan duit di dieu lain duit gamar monyet, duit singkatan tina doa, usaha, iman, takwa. Duit D-U-I-T. D-na doa, U-na usaha, I-na iman, T-na kedah. Ibu orang ngadoa ka Allah subhanahu wa ta'ala merupakan satu ungkapan bahwa betapa manusia ini adalah sangat lemah. Dibereku Allah halado panjang taya hiji jalmi nu mampu nyian cai aya oge nu bisa nyian hujan tapi kudu make biaya gede. Jalmi nu taradaek ngadoa disebutna ku Allah jelma som. Sing kompak som berarti tebutuh ku Gusti Allah. Dauhan Nabi layad hulul jannata mangkana fi qalbihi miskalu darratin min kibrin. Haram jalmi lebet ka surga siapa saja orangnya yang di dalam dadanya tertanam rasa sombong, rasa superiority komplit, rasa takabur sanajan segede kekebul tipung haram untuk masuk surga. Naudzubillahi min. Makana perlu orang ibu bapak ngadoa ka Allah, mudah-mudahan ibu-ibu nu hadir di dieu sadayana sing janten ibu-ibu anu solihah, amin. Ari cirina ibu-ibu anu solihah teh nu rido dipangnyanungkeun ku salakina, amin. Rido henteu acak. Henteu. Cik-cik ayeuna marek naros heula ari eceu di imah jadi pamajikan capek henteu? Capek. Jawab capek henteu? Capek. Oh, sok salaki ibu gegeroh. Capek. Oh, sok salaki ibu masak. Asok salaki ibu ngistrika. Gening pagening bapak teh tara. Mangkaning eta lamun dibaca mah dina kitab kudulijan punten pak. Kawajiban diimati mimiti brai berang tepikeun karep ayeuna penting anu kudu nganyangu, nu kudu ngistrika, nu kudu masak lain sapa majikan tapi salaki. Geus ayeuna mah ceuk amalkeun meunang ngaji isuk cari cingtong ngarejo. Di bagian si itu nu dikaropeah. Setuju? Setuju. Ieu mah ari pamajikan awak butut, awak pejet ku salaki diamuk. Cing atuh cenah mah awak teh urus ieu mah beungeut meuni pinuh ku kokoloteun. Suku meuni jebrak ari akang mikir Kang. Kunaon atuh pangna bojo bapak meuni pinuh ku kokoloteun eta raraina? Kunaon sampeana meuni jebrak dedeh teuing pa tingali geuninganan eceu mah di imah ngepel geus bersih, kotor deui dipel deui, gerokeun geus bereres, aya deui kitu jeung kitu teu eureun-eureun muhun ibu. Cing sakali-kali mah ku bapak teh memes sare teh usapan tarang pamajikan kante osok tarak tarak diupahan osok tarak tarak cek salaki eceu teh mamah hampura teuing mamah deudeuh mamah bapa mah moal nyalahkeun ka mamah kajeun mamah ayeuna rarai pinuh ku kokoloteun kajeun sampean mamah jebrak lain salah mamah salah bapa eta teh bapa teh kuduna mah sagala migawe teh ku bapa geuni ayeuna mah ku mamah sagala hampura mah eta rarai geuninganan nu pinuh ku kokoloteun kitu teh yeuh mamah bapa boga duit 5 juta jung isuk balikeun ka skin care eta ubaran ka klinik kecantikan osok itu salaki osok tara sarua salaki abdi ge tara. Ya Kang punten sagala geunan ku awewe padahal eta teh kawajiban salah. Anger dipigawena mah ku urang keneh ceuk ku awewe nu nyeuseuh. Kompak atuh nu gegerong. Nu ngepel. Nu ngistrika. Nu ngasuh budak. Nu nyusuan budak. Budak ceuritna di aisna ku. Ku samping ibu. Piraku budak ceurik indung dibeulitkeun kana punung. Yakin eta teh ibu capek di imah digawe capek? Capek. Kunaon pangna capek sabab dipigawena ku sorang. Matak lamun ibu mung capek mikir eceu ti ayeuna jurungkeun salaki sinaneangan awewe saurang deui. Siap bapa siap? Si eta kana eta mah meuni bedas. Ibu siap siap? Bukan, bapak cenah henteu dah. Ayeuna mah rek naros we ka eceu, atuh eceu ari kitu mah mending capek hate, mending capek gawe. Capek gawe. Caksia. Geus bapak ti mimiti poe isuk bapak cari cingtong balu buruh cicing. Nu sok ngojek bikeun motor ka pamajikan. Nu sok macul bikeun paculna.
capek gawe. Aduh si bapak yes. Awas bapakku laki tu apa? Awewe teh kudu didama-dama, awe teh kudu dimanja, osok dimanja eta ku salaki. Osok tara. Ari kapungkur nuju engal nikah. Oh, ada beda ai namanya. Beda ai nama geus teu bogoh ka salaki teh. Da salaki teh beki kolot gede lain beki kasep kalah beki kasap. Mata pira ku bogoh ka nu kasap ka cuk. Sarua pamajikan akan ge geuning beki kolot mah komo geus ayeuna turun mesin 4 kali anak geus boga 4 mah. Dibuka utang pamajikan susu teh teu bisa ditoel-toel acan. Teu oyak ditoel ge di bawah nangkarak nempuyak juga ceplok nong. Di bawah ngarengkol kalah keplok. Di bawah dongko juga salendro. Bikin nyot kalah nyelap na huntu. Dan belah bapak hitung-hitung ada harba so urat weh. Pala bahadil. Ya. Si neng anu marawis itu parawan-parawan ala neng. Isukan memual kil awak teh. Ayo nak ditilik di gigir lengik ditutup diharap siup. Isukan mah ditutup diharap juga kuyup. Mohon bu. Ibu. Cok. Tadi cok. Kang sing emut kang karunya geuning Kangjeng Nabi geu nitipkeun teh lain umat ti lain umat ti umpul nu dititipkeun ku Kangjeng Nabi teh Anisa nitip awewe nitip awe. Sabab ayeuna seueur salaki anu nyapirakeun anu nyepelekeun kana perasaan awe. Matak lamun akang emut mah kunaon kutan atuh Allah teh teu nyiptakeun awewe tina tulang kepala sabeunghar-beungharna awewe bapak punten tidak pantas untuk dijadikan kepala rumah tangga. Yes. Sing tarik atuh ucu. Yes. Kapan keur dipamenangkeun ieu teh abdi? Sok, yes kitu. Yes. Ayeuna mah sok tibalik ece, ari pamajikan buburung suk buburuh ka ditu ka dieu. Ari salakina cicing. Udud hayong. Teu udud ngopi, teu ngusup gapleh. Ari buburuh henteu aya nu kitu. Aya. Awas, eta teh salaki ece nu kitu teh. Pamajikan kunaon atuh bapa pangna awewe ku Allah teu diciptakeun tina tulang leungeun sabab wanita tidak pantas untuk dijadikan boneka. Kunaon bapa Allah teu diciptakeun awewe teh tina tulang pundak sabab sakuat-kuatna sabeunghar-beungharna awewe jangan dijadikan tulang punggung keluarga. Kunaon bapa Allah teu nyiptakeun awewe tina tulang suku punten bapa wanita tidak pantas untuk diinjak-injak. Kunaon bapa Allah nyiptakeun awewe tina tulang rusuk ari tulang rusuk deket jeung hate itu tanda wanita harus dijaga hatinya dan dijaga perasaannya. Si Oce muni oyes oyes oyes. Bu. Ibu. Karunya tuh si bapak cek. Ih, acai nama kudu adil. Atuh tas muharaman teh urang hijrahkeun rumah tangga teh. Nu tadina teu harmonis teh nama sing romantis, ece. Da urang teh bisa kieu teh tuh meunang napakah tinu jadi salah. Oh, tayeuna balik ngaji amalkeun aya kemuliaan di salaki teh. Ulah majarkeun nyium tarang salaki teh nu kieuna yeuh teu yeuh. Sakali we. Tak kitu. Tong hese-hese. Tah. Sakitu nyium salaki sakali eta teh mu 70 dosa nu leutik gugur muruluk di hampura ku Allah. Tobat mah hese hayang di hampura dosa eta we nu gampang. Unggal poe ciuman salaki. Sok golerkeun na kasur talian sukuna ringkus leungeuna. Datang ayeuna ti dieu cium karena 70 dosa leungit. 140 keun bae bau kasanggina salaki leceu ieu. Oh cek-cek teh bapa mah alhamdulillah geuning bapa teh bae masih bau kesam oge. Da geuningan ancak mamah teh bapa mah di dieu teh eueuh nu pangkasep-kasep na ngalempereng koneng parat ka huntu-huntu iwa ti bapa. Aya di dieu salaki nu huntuna koneng. Cik jawab-jawab teteh si asih teteh nu make tiung koneng kudu tanggung jawab. Teteh lamun jelema huntuna koneng jorok henteu. Henteu teu jorok eta teh ajaib. Ajaib dah huntu mah di mana-mana ge tulang lain koneng. Ih lamun jelema huntuna koneng berarti gugusina lajang. Carehamna cikur, letakna jahe meureun teteh. Oh, ibu. Ibu. Sakali nyium 70 dosa. 210 dosa leungit di hampura ku Allah. Makin meralakna komo beki erep.
Atuh cenah kunaon garingan kok bisa nyium tarang salak ini hampir dosa. Sabab tarang salak lamun dicium ibu sarua jeung nyium Hajar Aswad benda surga nu hideung batu tea nu aya di sudut Ka'bah matak eceuk konjok kudu jadi kesempatan. Komo lamun salakina hideung mah anggap Hajar Aswad. Lama salih wa salih wa barik. Lama salih wa salih wa barik. Yuk kade hayang bagja sing daek ngadu. Jalmi nutara daek ngadu disebut jalmi som. Paling ngancep orang Eropa, ibu, if you can accept the 16 don't live in the domain of Allah, this is impossible, but to come up from is domain. The domain of shaitan is domain is not existent. Kaharti itu. Akur abdege itu. Kita kesakit tukitu nak menangapalkan peranti pidato. Lumayan piduitin. Ih, ulah agak gabah abdi macam pinter segala bahasa. Bahasa Cina apal, bahasa Inggris apal. Ibu terang bahasa Cina itu. Terang bahasa Cina na isu-isu. Cang siang, itu bahasa Cina na. Ih, lamun rada berang, carang cang tiang. Tukang digawe, cang cing cang, tong liar, cing cang cang, huntu ompong, tong tuang, cang kang muncang. Lamun eh men, cenet, nah eta mah bahasa Cina, na te tong tuang, ongoseng kangkung. Akan melek-melek, protes, eco. Urang ogenan bahala ke sekolah agama, sok diajarkan bahasa Arab, ongko ku guru. Imam baitun panto janela bilik jidarun nudina baso soun motor mut butut dorot dotun gitu. Islam bu ibu saur Allah sok jelema rek sombong kalau silakan jelema rek takabur kalau silakan tapi cek Allah tong daek cicing di daerah kekawasaan Allah. Ibu diusir ku salaki atohlah neangan deui jumlah bala laki. Ibu diusir bapak ku pamarentah tong bingung ini ke luar negeri ke Brazil balik deui ka buruju. Tapi lamun diusir ku Allah di alam dunia ia terhadap orang-orang yang sombong naudzubillah falyahruz min tahti samai wal yatlub rabban siwai. Kalian keluar dari kolong langit dan cari Tuhan selain daripada kami. Aya moal ibu Tuhan selain Allah. Ayam mual. Makanan awas sinu orang ku disombongkan tuh para panitia di dia geningan anu sarukses usahana tersalah rombong. Ayah acara muharaman berkorban segalanya harta da emutan aja nama yakin dunia teh mau dibawa maut muhun bu. Ayah di dia nubenghar maut mamawa kebon. Ayah di dia nubenghar maut mamawa sawah. Ayah di dia nubenghar para pemuda maut mamawa motor. Ayah ge pemuda nu maut tikus rukina motor. Anger ejek nu dibawa malain dunia lain harta iwati amal. Urang lain amal soleh dan nu maut na oge urang. Lamun ejek maut mau amal soleh engke soleh maut rek mawa nusaha. Da soleh oge hayang pembawaan nu dicanak ma amal mata kiu kalebah dia kan jalmi nu di lapangan seur ibu tampilan atau sarua ayana raksukan baju na teu akur nu penting akidah kurang sing sami la ilaha illallah. Yuk sadayana la ilaha illallah la ilaha illallah sok atuh rek ditepakan mah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah semuanya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la maujuda illallah la ma'buda illallah la matluba illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tipar sadulur tipar
sa lembur, mudah-mudahan urang sing janten ayeuna lembur anu subur jeung makmur. Mudah-mudahan jemaah anu hadir di dieu sadaya anu angkat ka dieu sing dihapunten dosana ku Allah. Nu bade aruih ti dieu mudah-mudahan urang sing karenging ilmu anu manfaat. Kempelan urang ulah ayeuna kempelan sebatas ayeuna ngaos nuju kieu wungkul semangat. Yuk urang ayeuna ikhtiar ka Allah jang ditampi amal ibadah urang iwati kudu disarengan ku ilmu. Ilmu moal datang lamun teu disukuri nyupri ilmu ngaranna ngaji urang tipar ulah eureun init kana pangajian. Ami urang meunang pangaji ti saha lain ti jalmi tapi ti Gusti nu Maha Suci. Sakitu nu kapihatur kirang langkung dahapunten ka sadayana. Hatur nuhun wasilah abdi tiasa ka dieu ngalangkungan kersana Pak Haji Im, wasilah barokahna panitia penyelenggara anu ngangkir abdi. Mudah-mudahan panitia sadayana kasayan anjeuna anu parantos berkorban segalanya ditampi amal ibadah ku Allah Subhanahu wa taala digentosan ayeuna ku pahala anu berlipat ganda. Berkah silaturahmi sing panjang umur urang sadayana bari ageung milik rezeki. Cipejeuh jalan ceurik meuli kupat di abonan pepejeuh pami maruleh ulah ngupat ka awanan. Sanestu hayang dipanjangan waktuna tos teu nyekapan kana ku bahasa si kabayan meuli kina ti cikijing meuli enteng sisi pasar mun ngaji nali teuing ieu beuteung geus. Ah, mangga eta mah ibu nu ngajawab, ibu nu lapar, ibu nu hoyong tuang. Allahul muwaffiq ila qawmi tariq. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.